innalillahi wa inna geura baralikeun ka asa. Bising naon? Bising ka langsung. Bising naon? Bising anjeun neangan kulon wetan pasti kaliwata. Bising anjeun neangan itu ieu deui, ieu deui. Bising anjeun neangan bener salah deui, salah. Ari angkat ka haji bade naon? Adi dia geda iban. Kalimat haji Sunda nerjemahkeun naon? Angkat ibadah haji mun kawasa di jalana. Mun kawasa di jalana, ari kawasa teh boga kakawasaan. Ari mangkatna make naon ka ditu teh? Make pesawat, ari tiket pesawat nah, kudu dibeli, kudu dibeli. Boga teu kakawasaan meuli tiket pesawat kudu aya duit. Awakna sehat, sehat. Bisa balik deui, bisa. Kira-kira di ditu na moal nyusahkeun anu liang, moal geura mangkat. Rek naon di ditu? Rek ibadah. Ibadah nu mana? Ibadah nu darajatna seueur, di dieu ge darajatna seueur sami. Jadi kalau naon ka ditu? Bade nyaosa naon, bade ngapaktilas ka saha? Ka Kanjeng Nabi. Dikawit Nabi Adam, Nabi Ibrahim alaihissalam di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nu mangkat ka ditu kudu saha? Kudu nu ngarti. Sakali deui kudu nu ngarti. Lamun teu ngarti salah sangka jeung jadi beja. Eta mun di haji yo urang ningali naon? Eta sapelah Nabi Adam. Kulantaran ngomong na haji, dipercaya di lemur, yuh, sepeda haji Adam teh siap gede. Sepeda Nabi Adam, zaman Nabi Adam, ayah sepeda. Tinggalin, itu buka ilmu bang, dongeng, ayah sepeda Nabi Adam. Naon, iji, gira ikhroman diri anjir. Ayah di ikhroman teh naon, di luhur sausap rambut, di handap saibas kampal. Nyangakeun buk salamar getis atetes kuring mah teu ngagaduh-gaduh hirup ukur sasampeuran awak ukur sasampayan sariring-riring dumadi sarengkak sapari pola nyangakeun kagungan Gusti Allah sawah sakota iman ngajentul budak nurea kuring teu kagungan geus moal diinget-inget teh kuring geus pasah ka Gusti Pes. Jadi lu nemekan haji geus tam pikiran di anak. Pemikiran dari pamajikan, naik ku batur, nges ikhlas ke. Pemikiran dari iman, pemikiran dari ngajar, anjir nges make ikhram. Gusti kuriman nges tu mampi karena takdir tu mampak karena kadar, nges mau nginget-nginget dari etan ngaramat sertifikasi tepi, kapalik sampai pekaribut. Kunaan bebek saribut, padahal anu haji, kudu dipotong sertifikasi nah geus katarima manten ribut jeung BPK berarti mun kitu mah mangkat haji teh iget keneh kana pinuh itu. Geus eta naon hey. Ingat diri anjeun teh hirup teh aya dikencang naon teh dikencang teh tah eta ketuk jantung. Ai getugna sabaraha poe 7 poe muter handeureuh-heureuh labaik Allah ningali ngenca muter geura tingali dinu kenca anjeun saha eta teh la ilaha illallah tadinya deui tadinya deui. Urang mah lain atuh keur tawa lain ka Allah nini-nini bisa dicokot batu nini riweuh nyekelan pamajikan kunaon eta tah dieu ketegenan ngenca mantake ulama-ulama jumhur tasawuf torekat pasti darembeki ieu terlomba omong jempling naon deui nu kudu dilakonan.
Bang, disapa kamarwa. Eh, anjingku melar ka alam dunya teh. Wasilahna indung anjing. Indung anjing sapa marwah, sapa marwah. Naon indung anjing sapa marwah teh? Pan eta manang Siti Hajar. Awakna hideung. Aya awakna hideung naon? Pembantu derajatna. Aya derajatna pembantu saha indung anjing. Indung anjing teh siga pembantu. Isuk udang berang mangkat ka sawah sore ngurus anjing kudu ngamandian budak 11 8 salapan mangnyangkeun papikpek sagala diterapkeun sagala dipasak naon wae jadi jadi guru jeung sarjana da cek syariat mah teu mahi duitna ge ayeuna aya standarisasi upah baheula masa kapangihpang. Ayeuna sagala aya pan baheula mah nu sakola teh jarang miwati jalma-jalma nu boga kayakinan nyarakolakeun budak. Indung anjeun naon? Indung anjeun teh pan ngorbankeun kahayang dirina, hayang jajan teu kulus teh jeung anak. Hayang make emas karek meunang sueng. Saminggu geus dicoplokeun hiji deui, sabeula dijual, geus kata minggu hareupna dijual. Ayam meuli baju lebaran teu kabeuli. Sabab naon anakna? Naon deui? Malah hayang dahar meunah kitu bisa da kabeh ku anakna disakolakeun, nyakolakeun. Dikorbankeun dirina, dikorbankeun kahormatan hirupna, dijual malah dirina ditepi ka anu jadi PSK, dongdot. Jeung naon eta teh? Jeung maraban anakna sabab salakina durjana teu boga tanggung jawab. Iya, cerik dirinya, cerik naon cerik, ampun gerini kuring bisa lelumpangan. Sapa jeng marwah, hari ini ngababatan di alam kubur, can pernah kuring disenang. Ampun terima kuring bisa sapa jeng marwah, hari ini ngababatan di alam pamulangan, di alam pangbalikan, kuring teu bisa nyenangkeun. Kuring teu bisa ngahajikeun emak. Kuring hampura emak, bising haji kuring teu aya kariduan emak. Neda ridona, malah kuring mah niatkeun. Yeuh, lamun ieu haji kuring menang pahalana, pahalana tong jeungeun kuring mah. Jeungeun emak we. Keun bae kuring mah entakna ka di neraka jahanam ge keun bae. Asal emak we katulungan kunaon ibadah. Geus eta naon? Kurang teuteuk eta buku maneh salamar. Perkara-perkara nu manjangan geura teuteukan, buuk manjangan geura teuteukan. Omongan nu manjangan geura teuteuk, kasalahan nu manjangan geura teuteuk, geuleuh kabatur nu manjangan geura teuteuk, manjangkeun mumusuhan nu manjangan geura teuteuk. Kabeh perkara-perkara nu manjangan geura tareuteukan. Buku gerak teteh, kuku gerak teteh, daun tu mata manyang. Tegur itu. Ngeski tu naon deh wae. Hei. Mungkin anjin bakal mangi hiji padang. Naon padangnya tau teh di Sunda Maaya. Padang Arofah, cekurang Sunda maki. Alam padang poe panjang negara kuning sampai. Alam padang naon, alam padang teh alam muda aya watesna, teu aya halangna. Katingali ngeblak. Poe panjang, poe na teu aya tungtungna. Didinya naon anjeun? Didinya anjeun teu meunang motong kendahar. Teu meunang maehan sieum. Naon hartina? Ulah ngalakukeun perkara-perkara anu lain katangtuan anak. Lamun haji jadi kieu kabeh maju Indonesia. Nah, ku kituna mudah-mudahan ibu kuring mah peuteuh anger we. Perubahan Indonesia, perubahan mindset pendidikan teh di kawitan di pendidik. Nu paling ter nu kuliahna di UPI teh nika jadi dokter, nu kuliah di Amerika geura tapakuran ku diri anjing. Ya pendidikan teh bikin maju apa bikin awut-awut?
ngamazhab pendidikan ke Amerika, ngamazhab pendidikan ke Inggris, ngamazhab pendidikan ke Perancis, ngamazhab pendidikan ke Australia. Nu alus ranking ka hiji mah Finlandia. Ai pendidikan Finlandia teh kumaha? Pendidikan urang tahun 60. Pendidikan urang tahun 50. Kasakola ukur remawa buku-buku hiji merek leces. Make kantung nage tinu karung bodi. Di sakolana pelajaran teh loba-loba sampai teh hiji. Tapi nerap. Lamun guruna resep matematika, kumaha poe? Matematika poe paling ter budak matematika. Guru matematika na resep nyanyi ya paling halus. Geus ngajar matematika eta ku oneh hasanah pasti guru ngajar nyanyi. Dimimiti lihat guruku penuh dengan kemuncu penuh dengan bunga. Tapi kak lagu Indonesia Jaya inget ke SD. Nerang kunaon nerang saeutik nu saeutik mah nerang. Kunaon ayeuna kadinakeun pelajaran teu nerap loba teuing. Dahar nu ngeunah mah nu deung ngeunah saeutik nu deung ngeunah loba mah barieukeun. Ngahimal we dahar teh jeung pedah jeung samal jeung peuteuy. Ngeunah samal peuteuy make soga teu ngeunah. Jadi nu ngeunah mah nu hiji nu pamajikan loba teh malieur. Barieukeun. Diomongkan, kurim nanya kan nyandung, nyare kamu. Liur sih. Ayo liur ku bohong na, celiur. Jadi kan mater sih kayak senang ke jarang. Liur. Pak majikan tomor dua, ngurusi tiga cerewek. Koma dua. Boga hiji we, pak majikan cerewek. Koma dua, apa ya? Dua-duanya cerewek, gue stres. Nah, jadi liur. Pulang. Kuring di baheula balik deui pulang ke pendidikan halus Finlandia didatangkeun urang Finlandia na ka dieu geuningan ngajarkeun naon ieu ngajarkeun nu aki aing baheula ieu teh kulis huruf kitu we sapoe isukna sapoe di eta nah, inget tapi ka ayeuna sok nanya aya nu inget pelajaran SMA SD